Maka leungit dina jero hate jelema di manehanna 2/3 nilai iman manehanna. Naon sababna? Sebab anu dihargaan ku manehna pangna popoyong godang, pangna DPD-DPD adalah karena naonana? Karena harta. Ya. Nu kudu popoyong godang, nu kudu DDP-an, anu kudu urang ngarenahkeun diri mah adalah kajelma anu bener-bener takwana ka Gusti Allah. Beh dieuna para saleh. Jeung manusia saleh. Ya para ulama, para aulia, para anbiya, terutama junjungan urang Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eta urang kudu ngarendahkeun diri. Naon anu didawuhkeun jeung diparintahkeun ku junjungan akrimul ulama. Ya muliakeun ku aranjeun kami, agungkeun ku aranjeun kami para ulama. Ya, naon sababna? Fa innahu karena sanyana para ulama ma indallahi kurama eta jelma anu agung di sisi Allah. Eta jelma anu agung di sisi Allah. Lain agung populasan tapi agung anu sejati. Cirina agung nu sajati, cirina agung populasan. Ya, ari agung nu populasan mah osok leeh, osok leneh, osok muntah. Ya, ujung-ujung ayeuna geus nepi ka kubur, ujung-ujung ka kuman teh nepi ka poe kiamat. Di alam dunia kene oge kaburu ledeh manten. Eta kitu karena keagungan anu hanya sekadar ya, asal-asalan. Ya. Beda jeung para ulama, beda jeung para aulia, beda dituna para ambiya. Anjeunna nama keagunganna teh adalah keagungan anu sajati, anu nya. Anu di mana keagungan sejati mah adalah anu abadi. Mah deukeut leeh sepanjang zaman. Eueuh pangsiun ya. Para ulama, para wali eueuh pangsiun ya. Beda jeung keagungan-keagungan anu sakadar siga. Sakadar semu eta mah aya naon? Aya pangsiun. Urang jadi pejabat, ayu sote tanda tangan. Urang mah masih keneh naon? Pejabat, ari pepe urang geus pangsiun. Ya, payu tanda tangan urang mah nyamoal. Kujung-kujung ka kubur teh. Tanda tangan teh. Ya, bet di dunya keneh ge kumaha? Geus teu payu geus leben tanu kitu karena keagungan anu hanya sakadar siga, anu hanya sakadar semu, keagungan lain keagungan sejati. Ya menjelma beunghar katingali jiga agung teh kadahuh. Nah, lomba duitna, lega hartana, andai kata ieu tempo maot mah mana nu guna, mana nu manfaat. Tapi urusan keilmuan, ilmu agama, nah terutama para ulama, para aulia, ya bujeng-bujeng jarumen keneh di alam dunia. Sok sanajan rup kupadu, rap kulemah, katuluan tanah, geus ratusan tahun para wali-wali Allah, para nebus natria. Tapi kekewe aranjeunna ya kahadeanna kaluhunganna kaagunganna teh amal teu deukeun
ya, sepanjang zaman. Malah lain ukur keagungan anak wungkul para ulama jeung para aulia anu teu daekeun buruk teh nepika jeung jasad-jasad teu daekeun. Ya, para aulia Allah teu daekeun. Sumawana para nabi jungjungan kadawukeun bahwa diharamkeun ya bumi tamu ngadahar daging para nabi. Artinya salirana para nabi mah para rasul ya malaikat naon malaikat buruk bergerak ya. Nah hanya gitu deh para syuhada. Para syuhada adalah para pahlawan anu gugur di medan perang ngabela agama Allah. Lain ngabela pin politik, lain ngabela pin ya tahunan ya tetap keku lain, tapi bener-bener ngabela agama Gusti Allah ya gugur di medan perang ya, ya moal daekeun buruk biasanya jadi amal bagernya. Yang kitu deui para ulama, para aulia Allah, ciri agung nu sabenerna mah jadi lain ukur agung naungkul ngan ukur sebutanna naungkul jeung jasad-jasadna. Para aulia, para ulama adalah baleungkeun kadekeun guru ya. Teh eta karana agung anu naon tah anu sabenerna. Taurang bagi ajar ngakungkeun teh kudu ngakungkeun ka jalma nu agung sabenerna. Lain agung populasan. Di mana urang geus bisa ngagungkeun jalma nu agung nu sabenerna, mangka urang sararea bakal kabawa. Mata ka Allah ngadawukeun dina Al-Qur'an, wa may yu'adzim sya'airallah fa inna min taqwal qulub. Jelema di mana geus bisa ngagungkeun kan diagungkeun ku Gusti Allah. Nya eta nu agung sabenerna ya. Beh dituna junjungan urang, para nabi, para rasul, para ulama, para aulia, para syuhada, para salihin, malah lain hukum ngagungkeun ka jelema na wungkul. Ngagungkeun teh kana sakur tapak tilas jalma nu araragu ya eta anu urang diperintahkeun ngagungkeun ka dinya lain ka jalma na wungkul ya tapak tilas nu araragu ya. Andai kata ya seperti urang ngagungkeun kana hajar asuhan, ngagungkeun urang kana Ka'bah Baitullah. Naon sababna? Sababna apa Ka'bah Baitullah teh tapak tilas jalma-jalma nu naon anu araragu kitu. Urang ngagungkeun kana tempat-tempat bersejarah, bertempat bersejarah, tempat saha tilas saha ya tapak tilas para nabi, tapak tilas para rasul, tapak tilas para wali, tapak tilas para ulama, ka kayu-kayuna, ka batu-batuna, kana raksukan-raksukanana. Andai kata aya raksukan tapak tilas para wali, raksukan tapak tilas para ulama ya, itu adalah urang diperintahkeun ngagungkeun, diwajibkeun ngagungkeun kadinya ya. Naon sababna? Sabab eta kajeun benda-benda mati, kajeun eta barang teh ayeuna ya teu aya nyawaan ya, tapi karena kungsi aya tapak tilas. Jelma-jelma nu kananaku, jelma-jelma nu mulia di sisi Allah, eta kabeh kabawa mulia, eta kabeh kabawa agung, jeung eta kabeh wajib ku urang sarerea diagungkeun anu disebutkeun mu pusting.